Lamun pamajikan hayangkeun ngaji tuluy ku salakina henteu diizinan, berarti eta mah anu ge. Kalau misalkan istrinya mau ngaji tapi gak diizinin sama suami gimana? Lamun pamajikan hayangkeun ngaji tuluy ku salakina henteu diizinan, berarti eta mah anu gorenganna teh salakina euy ari kitu mah. Tapi da tetap ketang tingali heula situasina ari kaayaan pamajikan arek ngaji minta duit loba kabeneran lalakina teu bogaeun. Tuluy ceuk salakina teh ulah kalarasan ayeuna manuju teu gaduh. Emang ngaji pakai uang? Santeuna weh. Da sok loba nu dagang, tapi da euna bulan puasa tapi tetep da pamajikan mah mawa duit anjay. Neangan pangbukaan da sigana manyangan es teler euy. Tuh. Bu, memang kan. Pokoknya mah kudunya